bagian-bagian beungeut jeung awakna, imut, kerung, jembi, jeung sajabana. Ih, geus kuncengis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta anu tara bisa dibobodo teh ya. Jarawat. Mani beureum kieu. Pencet kitu. Sieun peurih. Antep wae. Asa ngaragokan deui. Tapi keke asa jadi nyari. Keun urang ingkeun nepi ka asakna. Jiga cinta kuring anu ayeuna keur ngacambah. Kaluar tina kulumudna budak cahaya anu sumoro tina saja anjeun akang. Nya bener. Jadi panyari geuning. Panyari kana banget kuring anu cek batur mah ngalaka indung. Saur bapa mah irung jeung halis kuring teh nyeples pisan pangambung jeung kaning mama. Arigado. Ngalaka engin ini kuring. Naon deui nya nu jiga mama teh? Oh nya biwir jeung buuk. Jiga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Tah, palbah awak jigana ngalaka bapa. Malah dina lempang mah cekih pisan pada ngagarplay. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopian bapa. Ari bapa nyati saha deui ari lain fotokopian ti bapana mah? Nya aki kuring. Cenah eta oge da kuring mah teu kungsi tepang. Anjeunna kabujangan turkeun. Mugi ditampi iman Islamna. Diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Eta saha anu kaluar tina kangkang banget kuring? Wah, mugi ngalobaan. Abuing. Oh, teu harti ayeuna mah. Nya, dina diri kuring teh aya mama, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bao, aya karuhun. Nya, aya walungan cinta anu ngembat panjang deui. Panjang pisan. Ngaliwatan abad-abad kahirupan, eta walungan teh ngocor ti Rama Adam jeung Ibu Hawa. Terus ka karuhun, ka dini aki, ka indung bapa, terus ngamuara di diri kuring. Nya, cinta aranjeunna di diri kuring teh. Nya, nuhun. Insyaallah kanyaah kadeudeul aranjeunna baris dipiara ku kuring. Walungan cinta anu ngamuara di diri kuring moal dikokotor, moal digegeuh. Mugi Gusti ngaping ngajaring ka diri kuring. Ayeuna mah hate kuring keur meujeuhna bunga. Cinta mekar dina ieu dada bareng jeung meluntungna jarawat dina ieu pipi. Beuh, gerangaran dakah, terus kembangan, terus buahan. Eta walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring keur sina ngamalir terus ka anak, incu, buyut, bao, terus nepi katurunan pangjauhna. Pancen kuring bajoang sakuat tanaga. Sangkan eta kasucian wahangan cinta teh terus ngalir nepi ka samudra rahmat pangeran. Insyaallah